mailing hari Bakti Adiaksa K-58 Kejaksaan Negeri Canjur secara marang yorang istigosa Tur Tengah 2a bababarenngan piken Katng Tre Mangara Litikitu eta istigoah teh mengrupa duaa sajata munajah Babarengan piken kasselmetan dinnanjurrkan hukum sangangkan Lewi HD utamana di Kabupaten Canjur Kawaskitu kagiatan ngadu ababarenngan sakkum narengrengan Kejaksaan Negeri Canjur, Turta para ulama mangsa miling hari Bakti Adiaksa kali58. Para ulama santri Turta Rengrengan Kejaksaan Negeri Haru ngomunajatkan doa piken katengremangara. Eta kegiatan anu dilakonan di aula Kejaksaan teh dilakonan piken Menta Kasalamatan Nagara, sarta minangka kegiatan bababarenngan anu marang dilakonan di sakuliah Indonesia, anu Ngubgen komponen masyarakat Turta Alim Ulama. Stakeholder OG diundang bebarengan lantaran salila ia kejaksaan nampak apresiasi anu kawilang hade di nanga jalan Pancena. Tugas kita bermunajat mohon doa pada seluruh komponen masyarakat atas kinerja kita selama ini karena kita sudah mendapat apresiasi yang cukup baik. tikgitu ngalewatan dua babarengan Dina Hari Bakti Adiyaksate Kejaksaan Meharrap bisa luwi Hadedinanananjrken hukum di wilayahku Canjur Heri Setiawan Bandung TV.